Gusti nu Agung, si Uje bisa salingkuh gitu. Kurang naon aing teh nya. Tah, datang si jurig teh. Tos di mana Uje? Ya, dikerobos ku aing mah nah teu sieun mah teh ku aing geus sakitu gedeena kieu. Ampun. Gusti nu Agung, si Uje bisa salingkuh gitu. Kurang naon aing teh nya. Tah, datang si jurig teh. Tos di mana Uje? Nah, makan nanya Gusti mana sagala. Biasa we atuh ngidar dagang peuyeum. Menang musibah ku boga aing teh uneng. Musibah naon? Heuh, tadi beurang aing teh keur leumpang we beri nanggung. Ari jalan keur leutik teh mudun deui, coba leueur. Di hareupeun aing aya aki-aki keur ngungkug leumpang. Aing teh sareuleuh labu. Tanggungan peuyeum ngagaleong. Jebrol ngababuk tongong aki-aki ke lempang teh. Peuyeum bahe aki-aki tikusruk, tigebrus kalau susukan. Wah sia, eta teh dorak ti aing tah ti pamajikan sia. Aing mah puguh bingung mikiran aki-aki nu tikusrukna uneng. Waduh teuing, da samarutna aing dek sedih. Da samarutna aing dek ngilu mikiran aki-aki nu tigebrus kana susukan. Heeh. Tapi aki-aki nu tikusrukna teh abah sia uneng. Naon? Eta teh bapak aing dalam kurung mitoha deuleu. Heueuh da teu nyaho atuh. Sugan teh lain abah. Ku aing ge dipunten-punten cenah nyingkir merean jalan. Kakang ngungkug we lempang. Mah atuh geus nasib. Teu kunaon si abahna? Henteu ngan kapaehan ngungkul. Tapi da teu lila. Tadi oge hudang deui. Sia mah lain jelema, juring sigon mah Uje. Ini sia geus haburan. Geus. Harita keneh ge aing teh acong-acongan minta dihampura. Kalau kan nonyok deuleu. Leuheung mun nonyok ngungkul. Da abah sia mah murang mari. Peuyeum tina tanggungan dicowolan, dialung-alungkeun ka susukan. Puas ya. Eta teh yeuh, wawales ka jelema nu doraka ti pamajikan, ti aing sia teh. Ari mana? Doraka naon ari aing? Alah, montong pura-pura sia. Ari tadi sia di kota jalan-jalan jeung saha? Naon itu siapa? Yeuh. Ceuk aing ge montong pura-pura, sia teh jalan-jalan di kota jeung awewe, awewena teh make baju hejo. Lain, bulao. Stop sia. Teu aing keur masak. Bari ge uneng sia teh ceuk saha? Tong sok ngadenge omongan teu pararuguh, fitnah deuleu. Fitnah teh lebih kejam dari perkebunan. Uje, cik jawab sia. Ari ieu potret saha sia? Yeuh. Aduh, uneh ai sia gagabah nuna potret dina kotak pos. Tunggu ngabodor sia. Ieu potret saha sia Uje? Saha sia? Potret jelema tuh neh. Aing ge nyaho ieu teh potret jelema, ngan saha jelemana sia? Saha? Teuing atuh teu nyaho. Eta maneh meunang potret di mana bari oge? Aing manggingan di nu tangguhan peuyeum sia. Saha sia? Oh, uneh. Inget aya nama. Yeuh, aing teh keur dagang peuyeum, aya ibu-ibu milihan peuyeum. Dina leungeunna nyanyakel potret. Tah, meureun keur milihan kitu, potret ragrag kana tanggungan peuyeum. Si ibu aing mah aduh. Montong ngabohong sia. Manya aing dek meuli peuyeum bade ngamaboga potret sagala. Potret saha sia Uje? Saha sia? Kieu atuh neh. Aing rek terus terang ayeuna mah. Aing teh dagang peuyeum hese payu. Saminggu ka tukang, aing teh datang ka dukun. Ceuk dukun, lamun hayang payu dina tanggungan peuyeum kudu ditunaan potret awewe. Ha beneran aing teh meunang manggih potret awewe.
Tanda nek ku aing teh dina tangguhan peuyeum kitu. Ah, sayang nyaho mah. Ari kitu mah lain potret aing we, simpen dina tanggungan peuyeum. Kan aing ge awewe, je awewe. Heeh, geus. Ku aing ge dicobaan potret sia dituna dina tanggungan peuyeum. Heeh we isukna peuyeum buruk kabeh. Sia mah kabina-bina teuing, uje. Emangna aing teh ragi? Kunaon oge sia nu buruk ti heula teh. Geus ieu mang tahun-tahun ku aing dikegepan teu buruk sia. Yo. Tuturkeun tuh ka ditu, bae da aing mah geus kolot, jaba goreng patut, itu mah ngora keneh, jaba geulis siga bintang film, Widya Ningsih. Widyawati meureun jelema. Widya Ningsih mah bojona Juragan Sukatma. Aing mah apal pisan Juragan Sukatma teh panggih jeung Widya Ningsih teh di Garut pas hajat. Ieu ari caritana mah uneh harita Juragan Sukatma. Tadi kajuri. Ari sia naon lopos jadi takeun riwayat batur. Aing ge nyaho sia uje, sia teh sok masang togel. Da eta meureunnya peryogi kanggo bobogohan. Sia mah sok ngacapruk ka mana wae neng. Ah, da nya sia masuk masang togel. Iraha aing sok meunang uneh. Ya. Aing ge nyaho uje. Nyaho sia. Sia teh sok rengan kode togel tuh jeung si entuy anu bibirna jeding sia. Uneh, sia teh gagabah. Kumaha lamun kadengeunku? Ari sia ngomong naon? Kumaha lamun kadengeun ku dulurna? Si entuy teh kitu-kitu oge sia dulurna mah jarareuneu. Adina wae jadi dosen. Lain sia, aing ge nyaho. Adina mah ieu si Warja tukang tahu, manya aya dosen ider-ideran kanu sapeda. Kali mengobrek tahu. Bejakeun tuh ka si entuy. Teu sieun aing lamun ngamuk dicakar tah. Ari malih nanaonan uneh. Gagabah barek nyakar tukang tahu. Udah aing mah kaduhung deh ka sia teh. Sia mah ngacapruk we ngomong teh. Udah keuleuh, asa katipu aing mah boga salagi ka sia. Nipu naon ari aing uneh? Hah, teu karasanya bareto ka abang ngaku-ngaku dokter Andes. Geuning buktina tukang peuyeum. Make ngaku-ngaku wau deket jeung Acil Bimbo sagala. Hanas aing diwawukeun ka Acil Bimbo. Karek nyawa ayeuna aing mah eta masih eman sia tukang meri. Ye. Paingan aing teh boga curiga. Maknya panyanyi nasakuna metet pondok meri. Sia mah tega nipu ka aing tega uje. Ya, mah uneh. Aing mah nipu sote. Pedah we harita abah nipu ti heula ka aing. Nipu naon cari abah? Heuh sia, harita abah make ngaku-ngaku lanceukna Oma Irama. Make ngaku boga rombongan orkes segala rupa. Geuning bukti nangan tukang gula batok. Ngahina sia ka abah ngahina. Ati-ati sia uje, abah mah loba baladna tukang gula wungkul. Sia teh teu sieun dikoreo ku tukang gula. Uneh, jangan mengecam begitu atuh. Ya, dengekeun. Tukang peuyeum juga banyak baladnya. Ingat sia uneh, kalau sampai tukang gula batok berani macam-macam sama tukang peuyeum, pasukan peuyeum tidak akan tinggal diam, uneh. Kalau sampai peuyeum dan gula bentrok, ini bisa mengakibatkan terjadinya kolok atau uneh. Gandeng sia jurig. Ngobrol jeung sia mah tidur akan ngungkul. Sangku beuki judi togel komo sabaraha aing mah. Punten. Ya saya mah tuh nih. Mun sok masang togel mah ieu jelema teu baleg. Komo bandarna jelema teu eling tah. Ai meunggeus heula aya saya mah era. Punten. Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mun aing jadi pamarentah, dibasmi tah ku aing jurig togel. Ai si Uneng. Meunggeus heula aya saya mah era. Punten we Cep. Teu sawios kan. Abdi nu geudeun mah tos ngaganggu. Henteu encep, upami salingkuh, bobogohan deui, sareng masang judi togel eta mah leres ngaganggu.